wabarakatuh. Perkenalkan nami abdi Sarakusma Wardani. Abdi teh kelas 10 Mlog B. Sareng dina kesempatan ieu abdi bade macas hiji sajak anu judulna Kaendahan Alam. Gunung Jangkung geus nyamutan megah, leuweung hejo ka tembok asri. Angin niup leles pisan, gayar hate nu karasa sepi. Walungan ngalir alun-alun, cainah heurang kawas kaca. Soran manuk ngagaeur sabeting, ngahibur alam nu sepi. Laut biru ombakna nari, ngajak urang pikeun mikaresep. Sanggeus capek hirup sapopoe, ningali laut jadi tenang deui. Alam teh kudu urang jaga, ulah ngotoran, ulah ngarusak. Sabab lamun alam rusak, orang oge bakal sangsara. Sakitu heula video ti abdi ayeuna. Hatur nuhun parantos nonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.